Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Hadirin rahimakumullah, masih melanjutkan bahasan kita tentang sabar ya Bu. Sudah kita bahas beberapa dalil yang lalu baik Al-Qur'an ataupun hadis yang menjelaskan dan menegaskan hakikat dari sabar ya Bu ya. Yang kalau kita padukan antara dalil-dalil yang sudah kita bahas lalu, bahwa sabar yang diperintahkan oleh Allah dengan berbagai keutamaan dan pahalanya adalah kesabaran dalam artian istiqomahnya kita berada dalam aturan dan ketentuan Allah. Baik berkaitan dengan perintah Allah, sabar itu, atau juga berkaitan dengan larangan dari Allah. Jadi lamun ibu istiqomah melaksanakan perintah Allah dalam situasi dan kondisi apapun, tahnuk itu teh disebutna sabar. Sarajan tergering anger we ibu teh amal soleh terjadi salah, teh sabar ibu. Atau sebaliknya, ibu istiqomah meninggalkan larangan Allah. Saksanajan gering ibunya terbuka pikiran rek bunuh diri, rek ngaracun diri, atau berobat dengan cara yang dilarang oleh agama. Istiqomah we dina aturan Allah. Nu kitu ge sabar. Jadi sabar teh lain cicing hungkul nya bunya. Tapi tetap melakukan amal yang amalnya itu tidak bertentangan dengan aturan taheta. Jilamun ibu gering terus teu berobat, sabar teu eta? Hah? Mun ibu ya gering teu berobat, sabar teu? Henteu, naon atuh? Hah? Teu, nya ieu masuhan teh suan teh iya teh geus ngarti. Lamun ibu teh damang terus teu ubar, tidak berobat ibu teh, nu kitu sabar henteu Bu? Nabat henteu? Aral ceuk saha aral? Teu nya matakna ge. Matak tadi ge disebut sabar teh lamun urang istiqomah aya di jalan Allah. Lamun ibu gering tidak berobat, eta aya di jalan Allah teu? Ceuk saha teu? Emang di jalan Allah teh kudu diubar wae gitu? Cicing ibu teh teu berobat, tapi ibu teh ngeureuyeuh we. Husnudon ka Allah, sanes ngeureuyeuh teh husnudon ka Allah. Teu nyalahkeun itu, nyileuhkeun ieu, teu boga pikiran rek bunuh diri. Gitu aduh nyari dua tuh mau waka ya gitu. Tah nu kitu sabar henteu? Matak batasan sabar teh tadi satungtung nu dilakukeun ku urang teh teu kaluar tina aturan Allah, nu kitu tah gitu. Jadi tong boga pikiran mun aya jelema gering teu diubar teu sabar, can tatu. Emang lamun nu diubar pasti sabar? Cantang tuh deui. Mata ukuranna lain diubar jeung teu diubar. Tadi ge ukuran sabar mah urang aya dina aturan Allah henteu gitu. Urang aya dina jalan Allah henteu kitu we. Lamun berobat di luar aturan Allah sabar teu? Ieu teh berobat tapi berobat teh anu bertentangan jeung aturan Allah. Nu kitu sabar teu? Henteu. Atau nabi ibu teh teu berobat gitu nyabunya
teu berobat teh bari jeung amok-amokan aral nyarekan itu nyalahkeun ieu teh gara-gara ieu tah cenah merecai ieu jadi hayo we kita eta sabar teu henteu. Jadi ukurannya bukan soal berobat dan tidak berobat, apakah sikap dia masih ada di jalan Allah atau tidak. Makanya kan nanti ada perempuan ya Bu ya, dia itu punya penyakit ayan. Naon ayan teh nya skalor bener. Tah eta teh cenah lamun janten teh cenah kadang-kadang sok tara kontrol. Nya pada skalor mah kitu nya Bu nya aja gitu aja. Kita kadang-kadang punten nya Bu nya. Kadang-kadang ka mana mandi da teh. Da teu sadar teh ya jajal beuti saya di luhur we ka mana mandi. Tah sumping ka Rasulullah, ya Rasulullah doakan saya cenah supaya aku sembuh dari penyakit ayan. Kenapa? Karena aku kalau jadi cenah kadang-kadang naon orat sok ka mana mandi. Nah, apa jawab Rasul? Kata Rasulullah, "Ya, cenah Bu, mending sabar. Pasti menang pahala ti Allah. Mending didoakeun ku abdi cager bari jeung can puguh." Mending mana? Nya ku masih ibu, pan si ibu nu sakalor ge lain ibu. Jadi cenah kalau saya doakan sembuh, can tangtu sembuh mah. Dan nunangtukeun sembuh mah Allah sanes Nabi. Sanaos didoakeun ku Nabi ge can waktuna sembuh mah moal Bu. Kada nyebunya. Jadi nu disebut Nabi doanya diijabah. Diijabah teh kalau Allah menghendaki. Kalau tidak menghendaki diijabah mah. Jadi aya doa Nabi nu teu diijabah. Ulang deui. Ibunya kadang-kadang ngajawab teh sok make perasaan, disebut moal, disebut aya piraku, disebut eueuh da aya. Bahkan Nabi pernah nyebutnya ketika sholat menghadap ke Baitul Maqdis, ketika pertama kali hijrah ke Madinah, pan sholatnya bukan ke Ka'bah Bu, menghadap teh dulu mah, tapi ke Baitul. Di mana Baitul Maqdis teh? Nah di Palestina pun anak kerame nih nyebutnya jeung Israel tadi dak kadinya. Nah ternyata ketika sholat ke kadinya teh orang-orang Yahudi merasa ada di atas angin karena menganggap Nabi Muhammad teh geus tuturut munding ka Yahudi begitu. Tah Nabi teh tidak nyaman ngadoa ka Allah minta supaya kiblat dipindahkan kemana? Ka Ka'bah. Nah ternyata ketika Nabi minta apa supaya kiblat dipindahkan, itu langsung diijabah ku Allah. Harus menunggu kurang lebih 16 sampai 17 bulan. Setelah 16-17 bulan baru saja Allah turunkan ayat, silakan kamu palingkan kiblat kamu kemana? Ka Ka'bah. Eta teh seberapa lama Bu? 16 sampai 17 sasi. Sanu ngadoana Nabi selama 17 bulan teh ngadoa tuluy nya punya. Urang masih gana kakarak 3 kali tahajud teu kacumponan tuluy teu. Eureun biasana. Cenah percuma tahajud geuning teu mati cenah. Anggar we hutang mah teu kabayarnya nya teu dibayar lain ku tahajud ai hutang mah. Nah, ieu sampai 17 bulan Bu kabayar. Terus ngadoa. Nah, jadi Nabi diijabah doa teh bukan berarti lamun setiap Nabi ngadoa pasti diijabah, bukan begitu. Angger we kumaha Allah wujud jeung teu wujud nama. Tapi kalau dalam artian ijabah yang hakiki kan nyebutnya dan sebetulnya memang tidak ada doa yang ditolak ku Allah. Ngan bentuk ijabahna teh kadang-kadang aya 3. Mungkin diberikan sesuai dengan yang diinginkan, mungkin ditangguhkan nanti sampai hari kiamat, atau diganti dengan yang lebih baik dari yang kita minta. Ngan diurang persepsi ijabah dengan hiji naon Bu? Mun minta kudu tah kan gitunya ijabah teh. Jika mun ibu ya Allah pasihan abdi motor, bere mobil ku Allah teh diijabah teh. Hah? Oh diijabah eta mah. Sugan teh moal. Pernah minta motor dibayar mobil. Ya Allah pun lanceuk sing naikkeun pangkat tahun ayeuna. Ai pek teh dipecat Bu.
Diijabah teu? Tuh nyante. Diijabah mah lamun naon Bu? Tuh nya ta eta di urang teh. Mata nah loba nu ngadoa putus asa teh sabab pikiran orang ijabah teh kudu siga nu dipenta. Padahal ijabah doa mah lain kumaha urang tapi kumaha tah. Ceuk Allah cenah bakal diijabah ngan ijabah teh aya 3 rupa. Tadi nu kudu ku ibu kapaham teh. Ngarah ibu dina ngadoa teu baper. Ngarah ibu lamun ngadoa teu kan Bu teu putus asa. Nah, dan ternyata ijabah cek Allah mah aya 3 kemungkinan. Dipasihan sesuai dengan yang kita minta. Mungkin motor bere motor. Mungkin mobil bere mobil, hayang budak lalaki bere budak lalaki. Hayang budak awewe jadi budak, hayang kembar jadi kembar. Atau aya kemungkinan ku Allah ditangguhkan menjadi amal soleh nanti pada hari kiamat. Jadi minta budak teu dibere. Hayang lalaki awewe, hayang awewe lalaki. Tah eta teh ceuk Allah mah lain teu diijabah teh. Tapi ditangguhkan ke pada hari kiamat. Atau diganti dengan yang lebih baik. Bisa jadi ibu ngadoa mungkin caroge ditaikeun pangkat, diijabah nama justru dipecat. Nah, ternyata ada hal yang lebih baik dari kejadian itu. Saprak dipecat di perusahaan eta Bu, terus saya dagang usaha, da leuwih maju atuh. Gajina leuwih badak tibatan jadi karyawan. Aya nu kitu Bu. Tah kan geus kitu mah nya nyebutna ge untung dipecat, kitu nyebutna teh. Kan kamari ambak-ambakan Allah teh teu nyaho gitu naik pangkat cenah. Abi teh pan di depan Ka'bah teh ngadoa teh naik pangkat lain dipecat, ambak-ambakan. Nah, ari geus usaha maju mah nyebutna teh alhamdulillah cenah. Ku Allah teh dipecat. Nyebutna teh alhamdulillah eta. Kenapa? Nah, karena baru sadar, baru tahu Allah memberikan yang terbaik dari apa yang kita minta. Mata sahabat mah cenah mun kitu atuh Rasulullah abi rek loba ngadoa, nya sok sing loba ceuk Nabi teh. Nah, Allahu aksar cenah. Allah itu maha banyak. Samemeh anjeun beakeun pamenta, samemeh Allah seepeun masihan ijabah doa, kaburu urang seepeun waktu jeung usia keur menta. Jadi ka Allah mah bosan menta, Bu. Lamun ka caroge bosan mereknya. Sok gara ibu loba menta ka caroge, nu bosan saha? Ibu atau caroge? Nya, bosan naon? Nah, bosan mere. Bosan mere sabab hayo we Pak atuh Pak pan geus kamari cenah. Kamari teh geus 2 tahun yang lalu teh. Tapi lamun ka Allah mah nyabunya bosan nu menta. Hayo we urang teh menta kalau mah dibere we tuluy. Nu bosan mah urang we teh mah eureun we ngadoana. Capek we. Ai kasalaki mah capek mere. Metak nyebunya mun hayang loba menta kasaka Allah sok sing loba ceuk Nabi teh. Da Allah mah maha kaya, maha loba. Samemeh Allah beakeun pangijabah nu puguh mah urang beakeun umur keur menta ka Allah Subhanahu wa taala. Nah itu. Nah, makanya kesabaran yang Allah maksud dengan berbagai macam keutamaan dan juga pahalanya adalah kesabaran yang tadi. Kesabaran yaitu sikap kita untuk tetap istiqomah di jalan Allah dalam kondisi apapun. Jadi itu aya istilah dan nuju pandemi ayeuna mah nuju corona kumaha tuh maling we. Da ayeuna mah nuju pandemi naon atuh nyabunya mun hutang tong dibayar teu bisa, anggar hutang mah kudu dibayar. Da ieu mah keur gering geus bunuh diri teu bisa. Jadi tidak ada alasan bagi orang yang sabar untuk melanggar aturan gitu. Nah, selanjutnya Bu itu hadisnya panjang Bu. Panjang pisan itu lamun dieu mah 4 halamaneun. Jadi Arabna 2, terjemahna 2. Cita da ari Arabna mah sok dibaca tara Bu. Taranya punya.
Jadi kumaha tuh geus dihapus teh Arab mah ieu terjemahna ieu. Ieu teh terjemahan hukum teh sahadis ieu teh bolak-balik teh. Urang bacakeun nya, tah ieu teh kisah nu ngajelaskeun bagaimana sikap orang yang sabar. Nu sabar teh siga kumaha sih? Tah aya dina kisah ieu. Urang bacakeun nya ieu mah da ngadongeng sok we nu tunduh mah barobo we. Teu kudu kagok Bu jeung abdi mah nya leres. Sok tenang Bu. Jadi jeung abdi mah ngaos ulah jadi beban. Ulah nepikeun ka ibu rek ngaji teh teu jadi cenah tunduh. Daripada engke sare moal Bu. Daripada ke cenah sare disindiran ku ustad moal abdi mah. Sok abdi naros ka ibu salami ngaos jeung abdi. Pernah abdi nyindiran nu sare teh di dieu? Teu nya. Nu aya mah titah naon Bu? Titah tibra. Malah dianjurkeun bisa rek barakal bantal sok teh naon Bu. Raras. Bagi ubar penyakit tunduh mah ngan hiji. Naon Bu? Tah eta. Manya jelema keur ubar dicarekan nya tuh nyebutnya ubar mah antepkeun, jeujeuhkeun sok sing tibra. Marawa kasur hiji bang. Keun. Jadi nepikeun ka nu rek ngaji teh nu tuluh teh semangat. Ngaji nah teh tuluh justru ya. Mun ustad eka mah resep tara digeureuwahkeun. Malah ditah sare. Nah nyabunya kan kudu kitu. Keun nyabunya da aya geus sumping mah nya Bu, rek bobo rek henteu, pahala mah geus meunang. Ya Bu, jadi tong gaduh emotan, capek, tuluh, teu ngaji we entong. Sok we ngaji da anu capek do tuluh moal digeunggeureukeun, moal dicarekan, sok dijeujeuhkeun malah. Sabab pangnikmat-nikmatna nyamunya kulom teh nuju ngaos. Sakitu bari diuk tibra. Di bumi mah ngagoler can puguh Bu, nyangge di kasur. Dina pangajian mah sakitu ustad dihareupeun tibra. Eta bedana teh nya Bu. Sok Bu. Tong ikagok lah. Nah, kita bacakan ini hadisnya ke-30. Dan dari Suhaib bahwasanya Rasulullah pernah bersabda, dahulu nyebutnya bahula, jadi memang ngadongeng mah biasanya zaman baheula gitu. Pada zaman dahulu ada seorang raja dari golongan umat yang sebelum kalian semua. Berarti ya kejadiannya samemeh Nabi Muhammad aya gitu. Kejadian yang lalu nyebutnya. Ta ieu teh sanes bade ngadongeng bohong atau ngabobodo anu cengeng. Ieu Nabi mah lamun ngadongeng teh ieu teh kudu masar kana wahyu. Berarti itu teh kisah nyata ieu teh yang terjadi masa lampau. Dari mana Nabi tahu? Ya dari wahyu gitu. Nah, raja itu mempunyai seorang ahli sihir. Nah, nyebutnya inti babaheula nyebutnya nu namina pamimpin selalu membutuhkan seorang penasehat spiritual. Naonnya penasehat spiritual teh nya penasehat jiwa. Karena kan jadi pemimpin mah sok galau naon? Galau sieun aya anu ngaruntuhkeun ka kerajaanana. Galau sieun rakyat teu makmur. Galau manehna bisi anu. Mata biasana raja teh loba kanaon Bu? Kawani ka sieun. Kasieun. Biasana sieun menghadapi yang sudah terjadi atau yang belum terjadi? Takut terhadap yang belum terjadi. Kenapa takut menghadapi yang belum terjadi? Karena sedih dengan kejadian yang sudah terjadi. Yang kedua, karena tidak pernah tahu apa yang akan kan gitunya. Sok ibu lamun apal enjing bakal anu mere duit, tuangeun bakal komplit. Salaki bager, budak sehat, malah aya nu ngirim opieun. Kira-kira Bu nyase teu ayeuna Bu? Nyase ya Bu. Nyase ibu tidak apal isuk teh bakal nu ngirim dahareun. Budak bager, naon Ibu? Nah, tapi lamun ibu teh apal isuk bakal kumaha, makaning beas geus eueuh geus seureut. Salaki dipecat, budak baong. Cik, enak kumaha tah? Gelisah.
Jadi kegelisahan itu terjadi karena kita memikirkan yang belum terjadi. Jadi itu mah lain penyakit raja hungkul sebenarnya mah. Penyakit rakyat kayak gitu. Lain penyakit nu beunghar hungkul, nu miskin kayak gitu teh. Ketika dia berpikir sesuatu yang belum ada, maka dan terlalu berlebihan memikirkan yang belum terjadi, maka yang akan lahir adalah apa? Nambu rasa takut, hariwang, sieun. Ibunya, hari ibu dijamin ayeuna pendidikan dengan cara jarak jauh bakal sukses. Tuh nya, jadi kumaha tuh galau tuh? Galau, Pak. Diterek nepi ka iraha cenah yang ngurus budak liur gitu. Kuota beak wae. Teu koprek nga Facebook ibu teu ngupdate. Nah, itu ngaloding wae dicek teh kuota beak. Nah, dipake PJJ ku budak. Para jeung budak. Ngajarkeun kudu kumaha anu ibu kan teu apalnya, ya teu nepi ka iraha. Lamun kieu mah cek pemerintah teh, "Bu, ini sampai seminggu ke depan. Cara belajar begini, hidup orang kieu, nanti minggu depan itu ekonomi lancar lagi. Sekolah biasa, gaji gede deui, malah anu kamari kaliwat gajina kalikeun." Cik, kumaha tah regreg teu? Nah, tuh bet regreg ayeuna. Kapan teh kitu masalah mah. Nepi ka irah cenah ieu teuing. Gaji nu kamari bobora gaji nu kamari nu ayeuna ge can pagu kabayar. Ieu kumaha tuh? Teuing, tah eta pateuing-teuing gitu. Nah, kalau orang yang tidak percaya kepada qada dan qadar, maka dia akan memaksa untuk mencari tahu. Tahu dari mana, Bu? Sumedang tahu. Mencari tahu. Kumaha carana? Biasanya cari orang pintar, cari orang yang dianggap bisa menjelaskan masa depan. Tah raja teh unggal poe hirup nanti galau. Makanya nyebutnya rata-rata raja-raja yang tidak percaya kepada Allah pasti bakal boga naon? Ahli sihir. Pasti boga dukun teh. Keur naon dukun teh? Keur pananyaan, paribasa tempat pananyaan. Kondisi kieu alusna kumahanya. Lamun abi modal ngan sakieu tahun ieu teh tahun monyet eta teh dicampur jeung beurit. Alusna kumahanya. Kan gitu kan? Pan sifat jelema teh nya punya kadang-kadang sotoy. Naon sotoy teh, Bu? Sok tahu sok hayang nyaho we gitu, penasaran we. Cek urang mah lamun teu nyaho nya geus teu nyaho. Tapi kan sok ateu. Ibunya matak sok hayang nyaho, hayang neangan nyaho. Tah, ieu teh sok dimangpaatkeun ku sahanya ku dukun. Sebab ibu keur butuh. Matak nalika dukun ngomong AB teh nanya cocok. Ya heuh da dukun geus nyahoeun ibu teh kumaha kahayangna. Tah, baheula teh kitu, aya we tukang sihir. Nah, setelah penyihir itu tua, geringannya punya, seperti penyihir teh ngora wae. Teh ngolotan penyihir teh jauh. Tukang sihir teh Bu, tukang ngaburkeun masalah. Di urang pan sihir teh tukang naon? Nyata di urang teh nerangkeun sihir tapi geus kapangaran ku sinetron. Jadi kabayangna teh tukang sihir teh tasih aya. Cering gitu. Cering aya deui gitu. Itu kabayang teh. Tukang sihir teh hartina sihir teh naon? Menyamarkan. Nyamarkeun naon? Nyamarkeun panempo. Nyamarkeun penglihatan orang yang melihat. Makanya sihir itu nyata tidak? Nyata atau Bu sihir, Bu? Hah? Sihir mah teu aya nu nyata. Cuman terlihatnya siga kitu. Padahal teu kitu. Eta teh siga nu maju padahal teu. Ieu teh jadi cacing, padahal lain cacing ieu teh. Naon? Kue ngan disigakeun cacing. Siga zaman Firaun ya Nabi Musa.
Pan si tukang sihirna teh ngalungkeun naon Bu? Ngalungkeun tali. Tukang sihir lain Nabi Musa, tukang sihir. Nu ngalungkeun tongkat mah Nabi Musa. Ieu mah tukang sihirna Firaun ngalungkeun naon? Tali. Begitu dialungkeun tali jadi naon? Jadi tali. Nah, jadi orai ari ibu. Nah, jadi orai tali. Pan ngaranna ge sihir. Tali. Cuman terlihatnya oleh orang-orang sekitar yang disihir eta teh siga tah kitu, bukan orai Bu, tali. Nah begitu tongkat Nabi Musa dialungkeun jadi naon? Jadi orai eta mah, lain jadi tongkat jadi orai. Makanya para penyihir Firaun kaget. Kenapa kaget? Karena dia tahu bahwa yang mereka alungkan namanya. Yang mereka lempar ke itu apa? Tali, tidak pernah berubah jadi ular. Sedangkan tongkat Nabi Musa mah dibalangkeun jadi naon? Orai. Matak sanu menang? Orai tali. Nya orai atuh mah nya orai ngalawan tali menang tali. Nya kan elehnya penyihir Firaun teh. Nya teu da tali itu mah. Ai Nabi Musa mah orai si tongkatna teh. Matak ngalawan tali nya teh sapadan atuh ngaco eleh. Makanya para penyihir mah ningali kitu langsung itu betul-betul ular bukan sihir. Ari para penyihir mah dikitukeun teh sihir bukan ular tapi tali. Simkuring gaduh jamaah Bu, orang mana teh orang Cideung gitu, orang Lembang. Ayeuna teh nganter tatanggana berobat ka dukun. Kadinya nyabunya Pak Danjena teh tentara gitu kan. RW deui. Karena dipenta tulung meureun ku tatangga ku wargana nya we dijajakeun. Tah eta teh Bu, pas ka ditu teh cenah si dukun teh kikituan leungeunna. Karena di atas perut teh kikituan. Ah gitu cenah. Tos we. Pas balik ngadongeng si pasienna nya si nu nganterkeunna eta cenah bieu beuteung pasien dibedel cenah. Nya kitu dibedel, keluar pujitna. Dikitu-kitu cara pujitna teh dieu. Ai jamaah simkuring, sia nu bener waduh cenah. Nah, ai bapak ningali naon? Kikituan cenah leungeun. Nah, cenah Nabi mah tuh. Jadi hakikatna mah teu kitu ngan jiga kitu. Jadi sihir teh naon disamarkeun naonna? Soca. Ibu kantos ningali sulap. Eta dina TV aya sulap, eta teh sihir. Teng wajah aya di hareup jeung eueuh. Kartun aya hiji jadi dua. Eta kasihir panon teh. Malah ibu kadang-kadang lamun ningali gambar 3 dimensi nya punya. Nah, tinggal gambar 3 dimensi. Pan siga nu noloh ka urang padahal teu. Eta kasihir teh. Kasihir moho. Kaso ibu pernah nonton sinetron Ceurik? Tak eta teh kasihir ibu teh. Kalau ibu teh apa? Eta teh kan artis hungkul wadolan. KPG wadolan sinetron mah. Tapi ibu etanya baheula kerusum tukang bubur naik haji. Kasaha geuleuna teh Bu? Poho deui. Ah si Muhyiddin nya. Muni geuleuh beak karep ibu teh bakal keur main film atuh mu bodoh-bodohan. Tapi ku sabab ngomongna alus, mimikna alus, ceurik siga ceurik. Ngambek siga amak, baut siga baut. Ibu teh kabawa emosi, ngilu ceurik, ngilu sedih, salaki diciwitan, bingung salaki lagi diciwitan. Bekati ku keheul tah ka artis nu aya dina TV. Teh keur kasihir teh. Tah bapak-bapak lalajo bola, kasihir Bu. Tajong, beduh teh Bu. Kana TV. TV ditajong lah bakal tinggu kapangaruhan ku naon? Sikon situasi dan kondisi gitu. Nah, teh sihir oge. Termasuk tah ieu cariosan. Itu termasuk sihir. Matak jabunya aya pika sirieun seuri ibu teh. Aya pika amekeun, amal. Terus ustaz teh ngomongna pika cuaeun kumaha ibu? Amal. Nya kan eta teh sihir. Inna minal bayani la sihron nya cek Allah teh. Sesungguhnya di antara penjelasan itu betul-betul ada sihir. Kenapa? Mempengaruhi.
mata nu pinter ngomong namanya punya ibu teh jual ke bawah gitu, ke bawah suasana mau diiringi dengan musik ya punya musiknya musik kuburan. Terus tiba-tiba ibu bayangkan bagaimana kalau seandainya besok ibu tinggal meregang nyawa, deng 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 udah joki we ngomong caruri gitu. Geus ceurik mah balik ka ieu mah cengengesan. Ceurik teh di ruangan eta we hukul. Balik we ti ruangan caruri deui we. Nganyuk teu ngahutang. Nganyuk teu mayar anger gitu. Geus ceurik-ceurik teh. Nah ini Bu. Kemudian dia berkata kepada raja. Nah, si tukang sihir teh ngadongeng. Sesungguhnya saya ini telah tua. Maka itu kirimkanlah kepadaku seorang anak yang akan saya beri pelajaran ilmu sihir. Namanya regenerasi. Ya geus kolot ye, pelanjut tukang sihir cenah kudu aya ya. Cek cenah kirim budak cenah hiji urang gembleng supaya tukang sihir handal sebagai penggantiku. Kemudian raja itu mengirimkan kepadanya seorang anak untuk diajarinya. Anak ini di tengah perjalanannya, cerita mah pondok cerita diajari budak ieu teh. Nah, cuman masalahnya di tengah perjalanan si anak ini ketika menuju ke tukang sihir, ternyata ada seorang rahib atau pendeta Nasrani sedang berjalan di situ. Ia pun duduklah kepadanya dan mendengarkan ucapannya. Jadi si pendeta teh bari ceramah gitunya masihan wajangan-wajangan berdasarkan Injil. Kemudian apa? Kemudian dia pun duduk dan mendengarkan ucapan-ucapannya. Apabila dia telah datang di tempat penyihir, yakni dari pelajarannya, ia pun melalui tempat rahib tadi dan terus duduk di situ. Jadi angkatna nyimpang heula ka rahib. Adangukeun ceramahna, nanti uihna ge nyimpang. Jadi seberapa kali pelajaran di si rahib? 2 kali. Ti tukang sihir masa kali, ti rahib mah ya si ahli agama 2 kali. Pergi nyimpang heula, pulang nyimpang heula. Jadi 2 kali 2 jam dua kali pelajaran. Kemudian apa? Mana itu teh? Tuh ngaleungit Bu. Oh ya, dia pun melalui tempat terakhir terus duduk di situ untuk mendengarkan ajaran-ajaran Tuhan yang disampaikan olehnya, nyebutnya. Ya pan sebelum Islam ku Nabi Muhammad sumping ya begitu. Selanjutnya apabila datang di tempat penyihir, dia pun dipukul olehnya karena kelambatan datangnya. Jadi karena gara-gara sok nyimpang heula ka rahib, akhirnya datang ka penyihir telat. Datang ka rubumina telat. Aya datang ka tukang sihir mah diteungeulan ku tukang sihirna. Nah, nya pan murid teh teu balik ka beurangan wae cenah maneh teh kunaon nya gitu. Nah, hal yang demikian itu diadukan oleh anak itu kepada rahib. Nya we dibejakeun ka si rahib, "Duh saya teh cenah lamun telat gara-gara ka dieu sok diteungeulan ku si tukang sihir, ya kumaha tah solusina?" Lalu kata rahib itu, "Jikalau engkau takut pada penyihir itu, katakanlah bahwa engkau ditahan oleh keluargamu. Dan jikalau engkau takut kepada keluargamu, maka katakanlah bahwa engkau ditahan oleh si penyihir." Kieu we cenah solusina mah, kalau kamu nanti datang ke penyihir dicarekan pedah telat, bejakeun we gitu. Tertahan oleh siapa? Keluarganya. Tapi lawan pulang ke keluarga telat dicarekan, bejakeun we, tertahan di tempat tukang. Berarti nggak bohong tuh Bu? Nggak bohong. Jadi kayaknya nggak bohong. Nah, nyebutnya tako hadis ieu anu nyebutkeun kalau berbohong untuk menyelamatkan diri dari ancaman boleh. Mun ibu cenah jujur ka salaki, ibu bakal pejet misalnya gitu. Jadi nggak bohong terus. Iya mah sana nyenak artos na dompet. Duka tuhnya padahal ibu tak kenging teh lamun kitu Bu. Nya pasieun pejet ku salaki. Tah teh kenging kade eta mah pada cek usah cara bising pejet.
mata abi mah cenah mau salah kieu teh salah bebeja ngabohong we da cek ustad ge meunang karet teh kaing mah kitu mah ieu mah judulna ge terpaksa karena kan dia dalam rangka apa karena ingin mendengarkan sesuatu yang baik tapi takut ada madorotnya begitu mata sok aya nyabunya jalma nu hayang ngahijikeun jalmi anu pasehan gitu tuh cenah hayang panggih datang kali tuh cenah geus lila cenah sono hayang panggih padahal teu deuna lagi begitu amprok nah besono teuing eta jadi pasehan deui kan alamun tujuanna untuk kebaikan cenah teu masalah boleh cenah gitu tah ieu dijadikeun dalil nu ieu teh jeung cenah kitu we bejakeun. Nah kemudian apa? Kemudian pada suatu ketika di waktu dia dalam keadaan yang demikian, maksudnya mah berjalan we siga kitu, telat ka tukang sihir, dibejakeun we ku keluarga ditahan. Telat ka keluarga, bejakeun ku tukang sihir katahan begitu. Lalu tibalah dia di suatu tempat yang di situ ada seekor binatang yang besar dan menghalang-halangi banyak orang untuk berlalu di jalanan itu. Anak itu lalu berkata, pada hari ini saya akan mengetahui apakah penyihir itu yang lebih baik ataukah pendeta itu yang lebih baik. Nah, jadi cek si budak teh urang buktikeun ayeuna apakah ajaran si penyihir nu benar atau ajaran rahib ieu nu benar. Bagaimana membuktikannya? Dia pun lalu mengambil sebuah batu kemudian berkata, ya Allah, apabila perkara pendeta itu lebih dicintai di sisimu daripada perkara si penyihir, maka bunuhlah binatang ini sehingga orang-orang banyak dapat berlalu. Selanjutnya binatang itu dilemparnya dengan batu tadi, kemudian dibunuhnya dan orang-orang pun berlalu. Ternyata nyebunya berarti dengan si terbunuhnya binatang tersebut yang benar itu ajaran si rahib atau si penyihir? Si rahib. Jadi beki yakin budak ieu teh si rahib kudu dituturkeun oleh si penyihir yang gitu. Kemudian dia datang kepada si rahib dan memberitahukan hal tersebut. Rahib itu pun berkata, wahai anakku, engkau sekarang adalah lebih mulia daripadaku sendiri. Keadaanmu sudah sampai di suatu tingkat yang saya sendiri dapat memakluminya. Sesungguhnya engkau akan terkena cobaan. Cenangan kade beki jago bakal beki loba cobaan. Beki luhur ilmu bakal leuwih loba anu ngujina cenah gitu. Maka jikalau engkau terkena cobaan itu, janganlah menunjuk kepadaku. Si rahib sin katembuhan. Kayak mun aya cenah ujian ka kamu mah nanyakeun, "Ti mana ya ilmu tong bejakeun ceuk saya nya." Coba cenah gitu. Nah, ke manana sieun katewak ke? Sieun katempuhan si rahib teh. Nah, kemudian apa? Kemudian anak itu lalu dapat menyembuhkan orang buta. Bu, ieu budak teh bu. Dipasian kelebihan ku Allah teh bisa maledog binatang nepi ka paeh, menyembuhkan orang yang buta, yang berpenyakit lepra, serta dapat mengobati orang banyak dari segala macam penyakit. Hal itu didengar oleh kawan seduduk atau sahabat karib raja yang telah menjadi buta. Dia datang kepada anak itu dengan membawa beberapa hadiah. Jadinya karena mendengar bisa nyembuhkeun anu buta, aya kawana raja anu buta kebetulan. Nah, tertarik untuk diobati. Lalu membawa beberapa hadiah yang banyak jumlahnya, kemudian berkata, apa saja yang ada di sisimu ini adalah menjadi milikmu apabila engkau dapat menyembuhkan aku. Anak itu berkata, sesungguhnya aku tidak dapat menyembuhkan siapapun, hanya saja Allah Ta'ala yang menyembuhkan. Lain saya cenah Allah menyembuhkan. Maka jika Tuhan suka beriman kepada Allah Ta'ala, saya akan berdoa kepada Allah. Semoga dia suka menyembuhkan Tuhan. Sok cenah lamun hayang didoakeun syaratna naon? Kudu iman heula ka Allah. Karena selama itu bu, yang namanya raja itu biasanya mendakwakan diri sebagai Tuhan. Jadi hari tamak itu lamun jadi raja teh otomatis jadi naon? Jadi Tuhan. Tah ieu mawa ajaran nu lain kitu, sok iman ka Allah, tong ka raja itu ku saya didoakeun. Akhirnya
si kawan raja itu beriman kepada Allah dan Allah pun menyembuhkannya. Jadi tiasa tinggal itu ibu. Ya lalu mendatangi raja terus duduk di dekatnya sebagaimana duduknya yang sudah-sudah. Raja bertanya, siapa yang telah mengembalikan penglihatanmu itu? Rewa si raja tidak bisa nempoin nama. Sanugas nembuhkeun. Maka si kawan raja itu menjawab, yang telah menyembuhkan aku adalah Tuhanku. Menyebutkan si budak itu ente Tuhanku kan geus robah akidahna nama. Sudah menyembah kepada Allah, Tuhanku. Nah, mendengar kata-kata Tuhanku, si raja bertanya, adakah engkau mempunyai Tuhan lagi selain diriku? Tuh. Jadi si raja teh teu rumasa. Nah, cenah Tuhanku pan saya mah teu pernah ngobatan dirinya. Jadi GR si raja teh. Disakana Tuhanku teh saha? Manehna. Tapi kan teu ngarasa ngobatan. Nah, cenah saya aya nu sejen teu? Cenah gitu. Nah, ternyata kawan itu dia menjawab, Tuhanku adalah Tuhanmu, yaitu Allah. Maka kawan itu ditindak oleh raja tadi dan terus-menerus diberikan siksaan, disiksa bu, karena tidak mengakui si raja sebagai Tuhan. Kurang ajar segitunya, robah akidah dah. Nah, kemudian kawan itu menunjuk kepada anak yang telah menyebabkan kesembuhannya. Jadi disiksa teh ditaruh saha nu geus kieu teh. Nyawa ditunjuk ka saha? Si budak. Maka si anak itu pun ditindaknya dan terus-menerus diberikan siksaan sampai si anak itu menunjuk kepada pendeta. Pendeta pun didatangkan, kemudian keadaannya dikatakan kembali dari agamamu, maksudnya supaya meninggalkan agama Nasrani dan beralih menyembah raja dan patung-patung. Pendeta itu enggan mengikuti perintahnya. Raja meminta supaya diberi gergaji, kemudian diletakkan gergaji itu di tengah kepalanya, lalu kepalanya itu dibelah sehingga jatuhlah kedua belahan kepala. Diragaji bu, sirana bu. Tuh baheula mah disiksa teh diberi kaki tuh. Edo kakak diberi hujan ge nyabunya. Ah cenah horoream. Nu diragaji ya. Dalam rangka naon? Membela akidah. Kemudian selanjutnya didatangkan pula kawan seduduk raja itu. Lalu kepadanya dikatakan, kembalilah dari agama itu. Dia pun enggan menturutinya. Kemudian diletakkan pula gergaji itu di tengah kepalanya, lalu dibelahnya. Jadi tadi si pendeta heula diragaji, beres diragaji pendeta, si etana rencangan raja dipanggil, sami dipaksa, kudu kaluar lamun teu diragaji deui wae bu. Setelah itu didatangkanlah pula si anak itu. Lalu dikatakan kepadanya, kembalilah dari agamamu. Si anak itu menolak ajakannya. Si budak nu tadi teh bu. Kemudian anak itu diberikan kepada sekelompok sahabatnya, lalu berkata, pergilah bawa anak ini ke gunung ini atau gunung itu, naiklah dengannya ke gunung itu. Jikalau engkau semua telah sampai di puncak, maka apabila anak ini kembali dari agamanya, boleh kamu lepas. Tapi jika tidak, lemparkan di atas gunung itu. Bawa cenah ka gunung. Mun budak ieu daek baik ke agama orang, lepaskeun. Lamun teu, balangkeun di gunung. Nah, bu. Kemudian sahabat raja itu pergi membawanya, kemudian menaiki gunung. Tapi si anak itu berkata, ya Allah, lepaskanlah hamba dari orang-orang ini dengan kehendakmu. Eta bu, nyebut qadarullah bu, doa sakit sancret gitu tuh. Tapi lah nyebutnya doa itu loba-loba kan panjang-panjang. Ya Allah, lepaskanlah hamba dari orang-orang ini dengan kehendakmu. Sakitu doana. Apa yang terjadi bu? Kemudian gunung itu pun bergerak keras dan orang-orang itu jatuhlah semuanya, hanya tinggal si anak tersebut. Eta gunung bu, gempa. Ku qadarullah bikin kang ngaraceng tah si anu marawah budak teh. Si budak mah salamat. Cek urang mah nyabunya lain kabur, kala kabalik deui. Ka saha? Ka si raja ieu budak teh. Aduh nyabunya. Cek urang mah kabur we atuh nya kan ngaran teu ieu henteu ieu mah bu. Dan memang tujuan lagi si budak ieu mah geus rek dakwah ka si raja eta supaya si raja eta beriman kepada Allah. Dia datang lagi kepada si raja itu. Kemudian apa? Mana itu ngaleungit bu?
Panjang tuh jadi leungit ya. Oh iya. Nah, anak itu lalu berjalan menuju ke tempat raja dan si raja berkata, apa yang dilakukan oleh kawan-kawanmu? Nah, dia menjawab, Allah Ta'ala telah melepaskan aku dari tindakan mereka. Anak tersebut diberikan kepada sekelompok sahabat yang lain lagi dan berkata, pergilah dengan membawa anak ini dalam sebuah tongkang tebu perahu dan berlayarlah sampai di tengah lautan. Jika dia kembali dari agamanya, lepaskan. Tapi jika tidak, tenggelamkan ke laut. Tadi mau nyebutnya ke gunung canakna, air nama ke laut. Lelapkeun cenah di laut cenah paeh cenah gitu. Ternyata lagi-lagi mana itu? Si anak itu malah mengucapkan, mana itu mau leungit ibu ge. Ieu loba ngaleungit teh. Oh iya. Kemudian anak itu berjalan di tempat raja. Namanya raja pun berkata, jadi geus dikalautkeun teh, pucung heula budak teh datang. Datang deui ka si raja gitu kan ya. Lalu si raja itu mana itu Bu? Oh iya. Si anak itu berkata, ya Allah, lepaskanlah hamba dari orang-orang ini dengan kehendak-Mu. Tiba-tiba tongkang itu terbalik tuh Bu. Si kapal lebih ke dibalik. Nu lainna tilalap si budak eta salamet. Maka tenggelamlah semuanya. Lalu si anak itu balik lagi kepada raja dan raja pun berkata, apakah yang dikerjakan oleh kawan-kawanmu? Dia menjawab, Allah Ta'ala telah melepaskan aku dari tindakan mereka. Kemudian raja berkata, si anak itu berkata kepada si raja, Tuan tidak dapat membunuh saya sehingga Tuan suka melakukan apa yang kuperintahkan. Jadi menyebutnya ku berbagai cara itu si budak teh salamat wae. Si budak teh berkata, geus we kieu cenah raja lah, hayang maehan saya nya. Namun hayang aya syarat. Lebih ka kitu ibu budak mun hayang maehan saya aya syaratna cenah. Naon syaratna? Tah ya punya. Saya cenah ku cara naon wae ge moal bisa maehan saya. Lamun hayang maehan saya aya syaratna. Naon syaratna? Nah, syaratna teh cenah naon? Si Tuan kumpulkan semua orang di lapangan menjadi satu, kemudian Tuan salibkan saya di batang pohon, kemudian ambillah sebatang anak panah dari tempat panahku ini, lalu letakkanlah anak panah itu pada busurnya, lalu ucapkan oleh Tuan dengan nama Allah. Nah, Tuhan anak ini. Terus lemparkanlah anak panah itu. Sesungguhnya apabila Tuan mengerjakan semua itu, tentu Tuhan dapat membunuhku. Tak itu caranya cemrah maehan saya. Kumpulkan jalma di lapangan, saya disalibkeun dina tatangkalan, terus take ku anak panah, sampai di panah nyebut kenaon? Bismillahi dengan nama Allah, Tuhan si anak ini. Sok lepaskeun. Saya bakal maot cenah ku cara kitu. Aku saus si raja teh jabunya terlalu geus naonnya, terlalu antusias hayang maehan budak. Tuntun aku mah akhirnya dikerjakan saja semua syaratnya. Kemudian apa? Kemudian si raja mengumpulkan semua orang itu di suatu padang luas. Anak itu disalibkan pada sebatang pohon. Kemudian mengambil anak panah dari tempat panahnya dan mengucapkan dengan nama Allah, Tuhan anak ini. Anak panah dilemparkan dan jatuhlah anak panah itu pada pelipis anak tersebut. Karena pelipis karena Bu, karena iya. Duka maleset, duka nancap, karena sirah itu. Ai pelipis maka dia nya sisina sigana teh. Nah, ternyata ketika kena kepada pelipisnya, anak itu meletakkan tangannya di pelipisnya, kemudian meninggal dunia. Tapi ramu ku panah ces pelipisna teh ka mati ina hungkul. Cak maot tuh. Kudu dibalangkeun di gunung atau dilelepkeun ka laut, geus waktuna maot mah maot. Nah, kemudian apa? Kemudian dia meninggal dunia. Maka orang-orang yang berkumpul itu sama berkata, nah, ku kejadian dia si raja bunga tuh Bu? Bunga karena dia sudah berhasil membunuh si anak.
Tapi si raja tidak sadar bahwa sebetulnya si anak itu sengaja melakukan itu agar disaksikan oleh rakyatnya. Ternyata ketika si raja bungah gembira sudah membunuh, rakyatnya berkata, kami, mana itu bu? Kita semua beriman kepada Tuhannya anak ini. Nah, ternyata nu diomongkan ke budak iya bener. Lamun kita mah Tuhan budak iya nu bener, lain si raja. Itu disebut non teh bu, mati satu, tubuh nu maot budak iya hiji, tapi gara-gara budak iya maot, ribuan jalma anu nyaksikeun kajadian eta jadi beriman ka Allah. Leuwas we ta si raja teh bu, sugan teh moal kitu maksudna, hanas geus bunga, ternyata efeknya leuwih parah. Nu tarina mengasih budak eta nu maot, ayeuna anu beriman, ayeuna mah jadi sanegeri semua beriman. Nah, karena rajanya egois, bu, akhirnya apa? Akhirnya si raja didatangi, mana teh? Orang-orang yang berkumpul. Raja didatangi dan kepadanya dikatakan, adakah Tuhan mengetahui apa yang selama ini Tuhan takutkan? Maka benar-benar demi Allah, apa yang Tuhan takutkan itu telah tiba. Kan si raja teh maihan budak ieu teh sieun si budak ieu mangaruhan rakyatna. Tapi dengan kejadian ini justru terpengaruh, bahkan secara naonnya, secara langsung terpengaruh oleh ajaran si anak itu. Nah, akhirnya seluruh mana itu? Orang-orang semuanya telah beriman. Raja memerintahkan supaya orang-orang itu digiring di celah-celah bumi yang bertebing dua kanan kiri, yaitu di pintu lorong jalan. Celah-celah itu dibelahkan dan dinyalakan api di situ. Terus saya bakating ku amak, ada mau ya celah-celah, menimah lembah-lembah. Kemudian lembah itu apa? Kemudian di celah-celah lembah itu dibelahkan dan dinyalakan api di situ. Kumpulkan kayu bakar bu, di lembah-lembah teh, terus dihurungkan. Jadi api yang sangat besar. Setelah api besar, kemudian si raja berkata, barang siapa yang tidak kembali ke agamanya, maka lemparkanlah ke dalam celah-celah itu. Atau dikatakan supaya dilemparkan dirinya ke dalamnya. Ternyata orang banyak melakukan yang demikian sebab tidak ingin kembali menjadi kafir dan musyrik lagi. Ya punya. Ternyata rakyatnya milih naon bu? Milih dibelum daripada kudu balik karena ajaran agama raja eta. Jadi kabayang sanegeri bu, itu semuanya apa? Arah suka karena seuneu eta. Karena lembah anu banyak api lalu masuk ke sana. Nah, di antara si penduduk itu ada seorang wanita yang datang dengan membawa bayi. Wanita itu agak ketakutan hendak menceburkan diri ke dalam. Jadi ibu-ibu nyenak orok jabunya hayang menjaga akidah kajian rek naon ngagebruskeun ka seuneu. Tapi rek ngagebruskeun teh ngarangkok. Sika nu ragu-ragu, kunaon bet ragu-ragu? Lain sieun maot manehna tapi sieun budakna sieun budakna cilaka. Ternyata ketika dalam kondisi ragu, si bayi itu berkata, wahai ibunda, bersabarlah. Jadi itu sapanjang-panjang hadis ieu teh sebenarnya nyokot kalimat ieu hungkul dah. Wahai ibunda, bersabarlah karena sesungguhnya ibu adalah menetapi atas kebenaran. Ta eta sabar. Jadi sabar teh istiqomah di jalan nu bener, lain cicing aja tuh. Jadi sapanjang-panjang video kabeh capek maca. Soalnya nganyokot ibuku. Jadi dina kisah ieu teh tah sabar teh lain cicing, lain sabar teh. Dia bergerak walaupun kudu cilaka, lamun aya di jalan Allah tah eta teh sabar. Tah engke cek Nabi cenah aya 3 bayi di alam dunia anu bisa ngomong. Kahiji Isa, kadua budak ieu itu ke orok itu bu, itu kalabat mukjizat, itu kalabat perkara yang luar biasa. Itu budak teh orok kene bisa ngomong. Nu katilu anu eta teh anu mana? Anu sahabat saring bu, anu digentraan ku ibuna. Pake teu
ngawalar ibu nate ngomong sing kena ku fitnah sia gitu tak keheubeul pek teh kena ku fitnah naon fitnah nate disangka zina padahal dia tidak melakukan apa padahal dia teh orang yang taat ibadah. Nah sampai akhirnya apa keputusannya baru tahu dia tidak zina kesaksian bayi yang dilahirkan oleh si perempuan itu. Perempuan itu lahir eta budak ditanya bapak mana yang masaha aja gitu. Tah ieu aja gitu. Jadi lahir kasih itu tah jadi tunjuk ku budak teh gitu. Jadi bayi bisa ngomong teh 3 di dunia teh Bu. Nyata Nabi Isa tah budak ieu tah ieu teh dina Quran diabadikeun. Kutila ashabul ukhdud an-nari dzatil waqud idhum 'alaiha qu'ud wa hum 'ala ma yaf'aluna bil mu'minina tayate ashabul ukhdud. Ashabul teh orang-orang yang menjadi korban ukhdud. Ukhdud naon? Celah-celah. Digambarkeun aku akuratnya diabadikeun teh kejadian ieu teh. Ieu teh mah sanegri Bu, kabeh naon? Maot teh dalam rangka membela akidah gitu. Nah, cuman yang digarisbawahi iya sebenarnya teh tahu. Aya kalimat wahai ibu cenanya naon? Bersabarlah eta nu dibutuhkeun kita tadi teh meuni lilanya bunya ieu dari akhir atuh ayana ieu teh. Gejolak ka dieu. Nu bunya teu rame ge teh. Dibaca kabeh ripuh gitu. Nah, cuman intinya tah geuningan sabar teh eta. Jadi intinya sabar mah bukan terletak dari melakukan atau meninggalkan semata, tapi lebih kepada ketika kita melakukan atau meninggalkan aya di jalan Allah henteu. Nah, lamun aya di jalan Allah eta teh sabar. Lamun di luar jalan Allah berarti aral gitu teh. Tah kitu bolah tos Bu. Hidayah keneh kayaknya punya sakitu kanggo kajian dinten ayeuna insyaallah tiasa langkung kuat deui jeung langkung jelas deui bahasan urang ngeunaan sabar. Aqulu qouli hadza wa astagfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.